Ngomongna gitu penipu. Padahal cik Allah Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ini sama dengan yang kemarin. Kemarin kan mereka menipu dengan bahasa yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Mereka menipu orang-orang mukmin dan Allah ceknya. Padahal nyana nu katipu mah. Ya kiri, mereka mengolok-olok, mengaku sebagai pengolok-olok, penipu lah gitu ya. Terhadap orang-orang mukmin. Padahal cek Allah Allahu yastahzi. Allah mengolok-olok mereka. Allah menipu mereka. Maksudnya lain menipu Allah. Ya Allah nipu mah jorek kan. Maksudnya Allah membalas tipuan mereka itu. Allah membalas olok-olok mereka terhadap orang kafir, orang mukmin. Dengan cara apa? Dicicingkeun ku Allah dina kesesatanana. Majarkeun cek nyana ya Allah teu nyahueun. Padahal Allah Maha nyaho. Sifat kemunafikan mereka kira Nabi tidak tahu, padahal Nabi tahu. Jadi nyana berbuat salah, nipu tadi, cek nyana itu berdampak kepada Allah dan Rasulnya, padahal sama sekali henteu. Allah tidak bisa ditipu. Majarkeun cek nyana ngabohongan orang mukmin, padahal orang mukmin tahu dia itu seperti apa. Awas jelema nipu orang, padahal orang nyaho. Orang nyahonya nipu, tapi kalau diantepkeun bae. Karena sebenarnya kanyana bebalasna mah. Nu jore teh nyana lain urang. Kan anggapannya kan orang katipu. Para orang geus nyaho, akos kamari contohkeun teh sok aya nu teleponnya. Dari Telkomsel dapat hadiah 50 juta, misalkan gituin undian. Ya. Undian naon yang undian henteu. Urang nyaho nya ngabohong yeuh. Tapi dilayanan be ku urang ambeh sakadaya kena gitu kan. Cek nyana mah urang teh katipu. Padahal mah kan henteu kan? Mana nyana urang nu nipu nyana ieu kok yang diantepkeun tah kitu seolah-olah gitu. Dibiarkan dalam kesesatannya oleh Allah. Fi tughyanihim ya'mun. Terus di dinya eta kan parah. Sudah kejelekan yang dia lakukan tapi karena kesalahan nyana ku Allah ditetepkeun nyana di dinya. Sehingga kejelekan itu dianggap baik, jadi dia di situ terus. Bahkan makin panjang penyesatannya, makin lama, makin parah gitu sesatnya. Tadi sebenarnya mereka dibalas ku Allah. Olok-olok mereka, ngahinakeunana mereka kepada orang-orang mukmin, dibalas ku Allah dengan cara seperti itu. Di antaranya ku Allah wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Dibiarkan oleh Allah dalam kesesatan. Bari-bari bingung. Jadi nyeunang geus mah tetep di dinya sesat, aja dibere kabingungan ku Allah karena hatinya selalu henteu teteg antara saya harus begini aja atau berubah atau begini. Ternyata kan ketidak konsistenan dina hate dalam sesuatu itu kan eta menyebabkan bingung. Jadi orang-orang munafik itu sebenarnya dirinya sendiri bingung. Apa harus ikut Muhammad, apa jangan. Untuk bisa netepkeun gitu. Bimbang terus. Kan kebimbangan itu sesuatu yang tidak enak dalam hati. Itu bagian daripada balasan Allah terhadap kelakuan maneh. Leung keneh nu kafir. Kasarna hatena nya mah kafir bae geus. Henteu bimbang. Geus nyana yakinnya kafir. Tapi orang munafik ini diberi siksa oleh Allah, hatena bimbang. Kan iman mah tidak bisa bimbang. Iman mah harus 100%. Nanti bisa iman setengah-setengah teu bisa. Kudu 100%. Iman mah. Jadi nyana endeup iman ka Allah jeung Rasulna hatena henteu 100%. Sedangkan teu jadi pan. Aing mah iman 50% bae heula teu bisa. Teu bisa. Nanti bisa engke bel imanna kuari mah iman ka Allah bae heula ulah ka Rasul teu bisa. Nah kuari mah iman ka Allah bae jeung Rasulna moal waka ka malaikat mah teu bisa. Harus saklek iman. Jadi nya ongkoh geus nuturkeun ka Kangjeng Nabi tapi hatena henteu 100%. Bimbang antara ikut atau tidak ikut. Hiji suku geus kadinya, hiji dia geus di luar keneh. Ngegang, pan leumpang ngegang mah teu. Antara masuk atau tidak,
Nah, itu kebimbangan itu sendiri udah merupakan balasan dari Allah atas kelakuan mereka. Diberi hati itu kan tertengenah. Ngeunahna urusan hati mapan saklek. Boro-boro masalah kos gitu. Orang masalah isukan jadi ulah. Padahal teh bimbangnya teh teu ngeunaheun. Jadi henteu gitu kan. Ngeunah-ngeunah kan. Galau. Menjadi heueuh mun teu kan. Tapi orang munafik tuh enggak begitu, enggak. Maka disebutkan ya'mahu, dia geus manyana sesat, disesatkeun ku Allah, terus hatena diberi bimbang ku Allah. Antara ikut saja kepada Muhammad atau tidak. Sedangkan hiji sukuna geus di jero, hiji sukuna di luar keneh. Sedangkan tidak bisa disebut iman. Kalau mau iman di luar di jero kabeh, karena iman. Iman disebut iman teh, disebut kafir. Remeng-remeng, pan remeng-remeng mah teu ngeunaheun nih. Teu ngeunaheun poek teu cang teu Pak. Abu-abu mah dipakai nulis satu jajore. Disebut putih lain, disebut hidung lain, tapi lebih dekat kepada gelap. Itu jadi kebimbangan mereka itu salah satu siksa balasan dari Allah. Di dunia keneh geus dibere kos itu kok. Dibere hati tidak nyaman dengan bimbang. Sedangkan bimbangna ieu lain urusan isukan leumpang atawa henteu, urusan iman. Bimbang eta urusan itu pohara eta gitu. Bukan sekadar dibalas dengan cara kos itu kok. Dibiarkan ya mudhum ditempokkeun gitu. Fitugia dalam kesesatannya. Henteu geura dibere inget, dibere didinya bari hatena henteu nyaman didinya ge. Karena maka tadi disebutkan ketika kembali kepada setan-setan mereka mengatakan kami masih bersama kalian. Karena lagi di satu pihak nyana embung dianggap musuhku ieu. Ya kan? Dianggap musuhku ieu ya kudu sesama munafik nyana embung. Dianggap musuh ku orang mukmin nyana embung. Jadi kena loba alasan. Ka dieu nyana loba alasan, ka dieu loba alasan. Kan hidup seperti itu tidak enak. Nu jelas-jelas kafir mah gabungnya orang kafir. Itu kafir iya. Betul yang munafik. Maka lebih parah daripada orang kafir itu orang munafik. Apalagi munafik dalam keimanan. Ya kafir itu sebenarnya mah. Karena iman mah gak bisa setengah-setengah. Gak bisa. Gak bisa orang percaya ke Allah tapi henteu ke malaikat. Itu bisa. Percaya ke malaikat tapi ke kiamat mah henteu bisa. Iman mah kudu 100%. Kita bisa keraguan sedikit pun tidak boleh. Percaya kabeh. Ulah setengah-setengah gitu iman mah. Hari Islam mah pagawean awak ieu. Zakat amun mampu. Henteu mampu mah dibere. Tapi iman mah yang 6 itu saklek harus ada semua. Enggak bisa dipilih-pilih gitu. Enggak bisa bertahap gitu, enggak bisa. Kalau diajarkan, makanya diajarkan tentang ibadah mah, praktek ibadah Islam lah, orang bertahap. Mimiti diajarkan ngalauduh lah, Fatihah lah, tapi di pagahan ngaranna sina syahadat mah gitunya, keimanan mah enggak bisa separuh-separuh. Bisa aja mah dak asup Islam. Syahadat asyhadu alla ilaha illallah, ikutin asyhadu alla ilaha illallah. Udah ya nanti besok asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Enggak bisa gitu, untuk bisa. Enggak bisa kudu komplit langsung, guys. Enggak bisa dicicil gitu, ente. Tapi lamun belajar Islam, belajar praktek ibadah, orang dicicil gitu. Praktek hukum-hukum halal haram, orang dicicil. Makanya saklek keimanan. Maka keimanan sudah saklek dari sejak Rasul datang, dakwah langsung bahwa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tentang hukum-hukum itu banyak di Quran diceritakan bertahap itu langsung. Kayak hukum haramnya arak itu tidak langsung haram. Pertama turun karena nggak jadi budaya tak arak teh mabok tadi orang-orang Quraisy teh, kafir Quraisy baheula, jahiliyah. Sehingga cek Allah ya arak itu ada baiknya dan ada juga buruknya. Tapi buruknya lebih banyak daripada baiknya. Eta heula. Supaya jelema mikir.
Oh ternyata kieu nu diomongkeun ku Nabi teh benernya. Ya arak teh aya manfaatna. Naon manfaatna? Minimal jelema poho. Boga hutang buadeg nginum. Mabok poho kan? Manfaat lah, katakan itu manfaat. Sesaat. Gitu kan? Pohonya. Nah. Ada manfaatnya. Ada juga madaratna. Fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Judi dan arak. Itu ada manfaatnya. Aya manfaatna judi? Aya. Minimal boga duit teu kudu gawe capek. Modal 2.000 menang 50 juta. Mana kan? Menang kan? Ada manfaatnya, ada. Maka disebutkan dalam Al-Quran gitu. Tidak langsung haram, tidak. Urusan eta mah gitu. Miti gitu lah supaya kapikir ku jelema. Ternyata bener ya. Arak ini ada manfaatnya tapi madaratnya banyak. Ternyata orang jadi hilang ingatan, gara-gara leungit ingatan manggi awewe nafsu main eta ternyata boga salaki gelut jeung salakina madarat gitu. Sehingga orang tuh mau mulai meninggalkan arak atas dasar eta, manfaat jeung madarat. Jadi sedikit-sedikit demi sedikit jelema geus loba nu teu nginum. Baru cek Allah haram arak teh. Di dalam ayat yang dari turun langsung haram. La taqrabus sholatu antum sukar. Karena loba jelema nu mantos nginum maju salat. Beracak-acakan Fatihah ge. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Malik yaumiddin jam mabok ieu. Maka cek Allah cek turun ayat jangan dulu salat kalau masih mabok. Dirinya lah lalu berturut-turut hukum arak baru diharamkan, judi diharamkan. Innamal khamru wal maisiru ta rijsun min amali syaiton fajtanibu. Turun ayat eta bahwa khamr dan maisir judi itu adalah rijsun min amali syaiton. Rijsun eta bahasa naonnya? Bukan najis, bukan. Lebih parah dari najis gitu. Lain gila lain jijik, lebih parah dari eta gitu. Pang parah-parahna lah bahasana, rijsun. Bukan najis bukan, tapi rijsun. Geus pang pol-polna gitu, jorena teh gitu kan. Sehingga fajtanibu jauhi olehmu, artinya haram. Bertahap, tapi urusan iman mah henteu bertahap langsung. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Urusan iman mah. Itu bisa diengkekeun. Maka karena itu tidak bertahap dan langsung saklek teu bisa temenang henteu. Kudu kos gitu. Kalau urusan Islam itu masih ada banyak perbedaan. Kayak macam antara kunut jeung teu kunut. Antara hiji mah umpamana maca bismillah, Fatihahna aya bismillahan, nu hiji mah eueuh bismillahan. Itu Islam. Sehingga karena awalna pun teu saklek. Jadi perbedaan anu sifatna tidak saklek tidak masalah. Tapi lamun geus beda dalam keimanan we eta teu meunang. Akidah eta teu meunang. Yaitu orang-orang munafik itu disiksa ku Allah diantaranya dengan kos kitu. Karena ulah mereka sendiri, Allah biarkan mereka berlama-lama dalam kesesatan, terus hatena diberi selalu bimbang. Antara milih ilu jeung Kangjeng Nabi atawa henteu. Antara harus berbuat bagaimana. Masaluhum kamasalil ladzi istauqada naro wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.